A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 12 masih menjelaskan tentang aturan pembagian waris. Masih membahas aturan pembagian waris. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walakum, dan adalah tetap untuk kalian kaum suami-suami, tentunya yang sudah menikah. Walakum, dan adalah tetap bagi kalian kaum suami, nisfuma, bahwa setengahnya barang taroka yang telah meninggalkan siapa azwajukum, istri-istri kalian, illam yakun, jika tidak ada, lahunna, kepada mereka istri-istri, siapa waladun, anak, minkum, dari kalian, au min ghairikum, atau dari selain kalian. Pembagian waris, jika seorang mayit meninggalkan suami dan mayit tersebut tidak mempunyai anak, tidak meninggalkan anak, ya, tidak meninggalkan anak, maka bagian waris untuk suami adalah setengah. Berapa? Setengah bagian untuk suami jika mayit tersebut tidak meninggalkan anak. Kartos. Fa in kana lahunna, maka jika ada lahunna adalah tetap bagi mereka istri-istri, waladun, anak, falakum, maka adalah tetap untuk kalian suami-suami ar-rubu'u, bahwa seperempat, mimma tarokna, dari harta yang meninggalkan itu istri-istri. Jika mayit meninggal lalu dia meninggalkan anak, baik anaknya itu dari suaminya atau dari suami yang dulu, yang lain, maka bagian suami adalah seperempat. Ngaharulang nih deh. Seperempat. Kalau mayit meninggalkan anak dan meninggalkan suami, ya, maka bagian suami seperempat. Kalau mayit meninggalkan suami tapi tidak meninggalkan anak, maka bagiannya setengah. Karena mimba diwasiyati yusina biha audain. Lagi-lagi Allah mengingatkan, ini pembagian waris, ya, dilaksanakannya setelah, ya, dilaksanakan wasiat mayit. Kalau mayit berwasiat, ya, asal wasiatnya dibenarkan oleh syariat, maka harus didahulukan itu wasiat sebelum pembagian waris. Kartos. Audainin, atau hutang, atau setelah dibayar hutangnya mayit. Jadi pembagian waris itu harus setelah melunasi hutang-hutang mayit, ya. Hutang mayit sudah beres, lalu wasiatnya dilaksanakan, baru di situ adanya pembagian waris. Kartos. Adanya ya wasiat kadang-kadang teu diperhatikan ku budakna, ya. Cuk mayit nate, cuk kolot nate, kadenya eta tah si eta bere ke di mana kuring maut, ya. Kade kudu dilaksanakeun, ya, asal yang dibenarkan oleh syariat, jangan sampai disembunyikan. Beda dulurna nu ngadenge, manehna hungkul disebut kedeh doraka tah gitu teh. Ahli waris nu doraka ka kolotna tah kitu teh, nya. Hukukul waliden doraka ka kolot. Di antara doraka ka kolot teh ahli waris teu ngalaksanakeun wasiat kolotna. Anu wasiat eta dibenerkeun ku syariat, eta budak doraka nu kitu teh, ya. Nalika kolotna memeh maot wasiat, anu wasiatna dibenerkeun ku syariat, tuluy ku manehna teu dilaksanakeun, ieu budak-budak doraka nu kitu teh.
akun liwa ide yud budak doraka kakolot. Nah, jadi Allah mengingatkan kembali mimba diwasiyati yusina biha au dain. Dilaksanakannya ini pembagian waris harus setelah dilaksanakannya wasiat mayit, wasiat yang benar menurut syariat, dan setelah dibayarnya hutang-hutang mayit. Ya, kade ayo hutangna teu paboro-boro, ayo warisana paboro-boro. Kade kontrol bisi boga hutang mayit teh nya. Heulakeun tah mayar hutang, sabada mayar hutang tuluy wasiatna dilaksanakeun. Wa ulhiqa bil waladi fi dzalika waladul ibni. Ayeuna mah teu aya anak mah ngan aya ge anakna anak lalaki. Mayit ninggalkeun salaki, ninggalkeun anak ti anak lalaki. Incu ti anak lalaki, maka bagian eta salaki tetep bagianna saparapat. Kartos anak nama teu aya ngan aya incu ti anak lalaki, incu ti anak, maka bagianna saparapat. Lamun teu ninggalkeun anak, teu ninggalkeun incu ti anak lalaki, maka bagianna sabaraha? Satengah. Kartos. Kemudian walahunna, dan adalah tetap bagi mereka istri-istri, baik istrinya 1, 2, 3 atau 4. Namun salaki ninggalkeun pamajikanna opat umpama daya teh nya jeung meunang deui teu haram ya, da boleh asal betul baik benar ya. Walahunna jeung eta tetep pikeun maranehna pamajikan untuk itu istri-istri yang ditinggal mati oleh suami ar-rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad, bahwa 1/4 dari harta yang ditinggalkan oleh suami jika ya tidak meninggalkan anak. Salaki maot ayeuna mah tadi mah pamajikan nu maot teh. Ayeuna mah salah bade caroge heula bade baju heula. Mudah-mudahan panjang yuswanya sehat walafiat istiqomah amin. Ya mah ayeuna kajadian teh salakina maot. Salaki ninggalkeun bojo oge teu ninggalkeun murang kalih. Suami meninggal, dia meninggalkan istri tapi tidak meninggalkan anak. Teu boga tidak meninggalkan anak, baik anaknya itu ya dari itu istri atau dari istri yang lain. Tadi teh nu 4, nu 3, nu 2 nya itu. Baik dari istri yang itu atau istri yang lain. Maka pembagiannya bagian itu untuk istri adalah 1/4 jika tidak meninggalkan anak. Saparapat tah keur pamajikan, di mana ditinggalkeun ku salaki lamun teu ninggalkeun anak. Saparapat teh ku sararea lamun opat pamajikanna ku opatan saparapat teh. Lain saurang-saurang saparapat lain. Saparapat ku opatan dibagi opat gitu. Kartos lain hiji lain. Nya lamun hiji pamajikan aja keur manehan sorangan untuk dia sendiri, tapi kalau istrinya 4 berarti 1/4 itu dibagi 4 untuk 4 istri. Kardas. Kemudian fa in kana lakum waladun falahunna tsumunu mimma taraktum, jika ada bagi kalian anak ieu mah ninggalkeun anak, ninggalkeun pamajikan jeung ninggalkeun suaminya meninggalkan istri dan anak, maka bagian itu istri adalah 1/8. Kalau istrinya 1 ya untuk dia sendiri. Kalau 4 1/8 dibagi gitu kahartos. Nah, itu diantara aturan pembagian waris. Kemudian Allah mengingatkan lagi mimba di wasiyatin tusuna biha audain. Ini Allah sering mengingatkan bab wasiat. Kenapa? Karena Allah Maha tahu banyak orang nanti itu ya tidak perhatian terhadap wasiat mayit.
Maka oleh Allah selalu diingatkan pembagian waris itu harus dilaksanakannya setelah wasiat. Wasiat harus didahulukan. Karena kalau wasiat ini mungkin ahli waris bisa menyembunyikan, ya, bisa beda jeung nu boga hutang, nu boga ngahutang kena datang ke nama. Namun disembunyikan, ada bapak kulit boga hutang pek datang nu ngahutang kena da tuh jelas. Ari wasiat mah rek anu datang da mayitna geges maut. Nah gitu. Maka oleh Allah diingatkan kembali. Allah sampai mengingatkan beberapa kali. Pembagian waris harus dilaksanakannya itu setelah dilaksanakannya wasiat dan setelah dibayarnya hutang-hutang mayit. Hutang mayit sudah beres, wasiat sudah beres, baru di situ dibuka bab pembagian waris. Tusuna biha audain. Wa waladul ibni bidzalika kal waladi. Tadi ayeuna si suami meninggalkan istri, meninggalkan anak. Itu 1/8. Ya mah teu ninggalkeun anak, aya ge anak ti anak lalaki, incu ti anak lalaki. Incu ti anak lalaki, maka tetap kabagiana 1/8 keur pamajikan. Kusabab aya incu ti anak lalaki. Karas. Selanjutnya, siapakah ahli waris dari kaum laki-laki? Bismillahirrahmanirrahim. Wal warithun minar rijal, ahli waris dari kaum laki-laki, ya. Ya sabaraha lalaki nu jadi ahli waris aya 15. Ada berapa? 15. Lalaki anu jadi ahli waris. Dina 15 ieu teh henteu sadayana kengeng, aya nu kahalangan. Kitu nya, aya nu kahalangan. Bismillah. Yang pertama, jadi laki-laki yang menjadi ahli waris ada 15. Yang pertama adalah anak laki-laki, al-ibnu, anak laki. Yang kedua, anak laki-lakinya anak laki-laki, yaitu cucu laki-laki dari anak laki-laki, ibnul ibni, sampai ke bawah. Yang ketiga, bapak. Yang keempat, bapaknya bapak, kakek, sampai ke atas. Kemudian yang kelima, saudara laki-laki sekandung. Saudara laki-laki sekandung. Yang keenam, saudara laki-laki sebapak. Yang ketujuh, saudara laki-laki seibu. Yang kedelapan, anak laki-laki saudara laki-lakinya saudara laki-laki sekandung. Anak lelaki saudara laki-laki sekandung. Berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salapan aina. 9. Anak laki-laki saudara anak laki-lakinya saudara laki-laki sebapak. 10. Saudara laki-lakinya bapak sekandung. 11. Saudara laki-lakinya bapak sebapak. 12. Anak laki-laki saudara laki-lakinya bapak. Anak laki-laki saudaranya bapak sekandung. Ibnul am asyakik, anak laki-laki saudara laki-lakinya bapak. Ibnu ammi syakik, nah, anak mang sakandung. Mang teh saudara bapak yang sekandung. Kemudian 13, anak laki-laki saudaranya laki-lakinya bapak, saudara laki-lakinya bapak sebapak.
Yang ke-14 suami, yang ke-15 yang memerdekakan. Itu ahli waris. Kata larde. Jadi laki-laki yang menjadi ahli waris ada berapa? 15. Yang pertama siapa? Anak laki. Kedua, anak laki-lakinya anak laki-laki, yaitu cucu laki-laki dari anak. Yang ketiga, bapak. Yang keempat, bapaknya bapak, yaitu kakek dari bapak. Yang kelima, saudara laki-laki sekandung. Saudara laki-laki sekandung. Yang keenam, saudara laki-laki sebapak. Yang ketujuh, saudara laki-laki seibu. Kedelapan, anak laki-laki dari saudara laki-laki yang sekandung. Anak laki-laki dari saudara laki-laki sekandung. 9, anak laki-laki dari saudara laki-laki sebapak. 10, saudara laki-lakinya bapak sekandung. 11, saudara laki-lakinya bapak sebapak. 12, anak laki-laki saudara laki-lakinya bapak sekandung. 13, anak laki-lakinya saudara laki-lakinya bapak sebapak. Oh, 14 ya nomor. 13, 14 suami. 15 yang memerdekakan. Sok sing apal atuh. Ya. Ari sapirang-pirang lalaki nu jadi ahli waris. Eta aya 15. Ari sapirang-pirang lalaki nu jadi ahli waris. Eta aya 15. Hiji anak lalaki, 2 anak lalakina ti anak lalaki, tegesna incu lalaki, 3 bapak, 4 bapana bapak, tegesna akiti bapak, 5 dudul lalaki saindung sa bapak, 6 dudul lalaki sa bapak, 7 dudul lalaki sa indung, 8 anak lalaki ti dulur lalaki sa indung sa bapak, 8 anak lalaki ti dulur lalaki sa bapak, 10 dulur lalaki bapak sa indung sa bapak, 11 dulur lalaki na bapak sa bapak, 12 anak lalaki anak lalakina dulur lalakina bapak sa indung sa bapak, 13 anak lalakina bapak anak lalaki ti dulur lalakina bapak sa bapak, 14 salaki, 15 anu ngamerdekakeun. Ok bareng singkat talar. Bismillahirrahmanirrahim. Ari sapirang-pirang lalaki anu jadi ahli waris eta aya 15. Hiji anak lalaki, hiji anak lalaki, hiji anak lalaki, 2 anak lalakina ti anak lalaki, tegesna incu. Oh 3 kali.
tegesna incu dua anak lalakina ti anak lalaki tegesna incu tilu bapa opat bapana bapa tegesna akiti bapa lima durun lalaki saindung sabapa genep durun lalaki sabapa tujuh dulur lalaki saindung dalapan anak lalaki ti dulur lalaki saindung sabapa salapan anak lalaki ti dulur lalaki sabapa sapuluh dulur lalakina bapa saindung sabapa sabelas dulur lalakina bapa sabapa dua belas anak lalaki ti dulur lalakina bapa saindung sabapa tilu belas anak lalaki ti dulur lalakina bapa sabapa opat belas salaki lima belas anu ngamerdekakeun sok bapak-bapak wungkul ayo bapak-bapak bismillahirrahmanirrahim ari sapirang-pirang lalaki anu jadi ahli waris eta aya 15 hiji mangga ibu-ibu wungkul ayo ibu-ibu bareng ngaosna bareng ibu-ibu tong pabalap-balap bareng-bareng ari sapirang-pirang lalaki anu jadi ahli waris eta aya 15 hiji bareng-bareng bareng 5 dulur lalaki saindung sabapa
Alhamdulillah arapah sadayana. Kada bisi pabelit kitu teh. Tah, insyaallah enjing di eta di omean deui bisi pabelitnya. Nah, mudah-mudahan sakedik urang nya mengkaji ilmu syariat, ilmuna Allah, ilmuna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ieu teh sing janten kasayan kanggo sadayana. Sing janten catatan amal soleh kanggo urang sadayana fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab wa ilahil marji wal ma'ab.